Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada kesempatan pagi hari ini, tepat pada hari Kamis tanggal 7 Januari 2021, acara kegiatan sehari-hari rutin di Desa Girijaya, bahkan di bulan pertama 2021, yang mana alhamdulillah kelihatannya begitu antusias masyarakat atau jamaah setiap dari DKM 17 DKM Desa Girijaya bisa hadir ke Desa Girijaya, kurang lebih sekitar 150 orang. Alhamdulillah, semoga kegiatan ini betul-betul memberikan edukasi atau memberikan kesadaran terhadap masyarakat yang ada di lingkungan DKM, yang mana 17 DKM Desa Girijaya bisa hadir ke depannya ke acara sehari-hari Desa Girijaya, yang mana alhamdulillah biasanya paling 80-90, namun sekarang ada 150 bisa hadir di Aula Desa Girijaya untuk kegiatan sehari-hari. Dan semoga para kiai yang ada di lingkungan di wilayah Desa Girijaya semoga diberi umur yang panjang, sehat, dan diberi ketabahan dan ketawakalan untuk memimpin pada masyarakat, semua masyarakat yang ada di lingkungan DKM masing-masing. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Alhamdulillah, urang sadayana daya tempat pangantos biasa potong lauk pangkong mudah-mudahan urang sadayana masih kenging nyaeta magfirah sareng rahmatullah ka Allah anu maha kawasa anu mana manten pangkat ciptakeun surga sareng neraka saten kana ahli surga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat sareng salamna mudah-mudahan masih tercurah limpah dan junjungan pemerintahan anu pantes tiasa nyata ngalaksanakeun atau nabi ngagerakeun kana ieu kegiatan Ketua DKM Pasir Putri anu katiluna nyata pembacaan ayat suci Al-Qur'an anu insyaallah eta bari disangkakeun kagersana nyata perwakilan di DKM Pasir Putri anu kagersana nyata Kepala Desa Girijaya nyata kesana Bapak Kiainya bibarakatil umil Qur'an al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illal qayyum wa atubu ilaih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إذا هوى
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna silaturahmi wa nahaqqa ar-rahmi wa salatu wassalamu ala sayyidil umami wa ala alihi wa sahbihi al-kiram. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi amma ba'du. Kersana Bapak Ketua MUI beserta jajaran Pusim Kulit Berhormat Allah dimuliakan. Kersana jajaran PPD Desa Gijaya Nusa Minggu Pusim Kulit Berhormat Allah dimuliakan. Para alim ulama, para kiai, para ustadz anu sami Pusim Kulit Berhormat Allah dimuliakan. Jajaran aparatur pemerintah Desa Gijaya, Tiwit, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kadus, Dimas, LPM Sadayana, anu sami puji syukur berhormat Allah dimuliakan. Para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, segenap karang taruna anu sami puji syukur berhormat Allah dimuliakan. Langkung dipayun, hayu sasarangan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Anu mana alhamdulillah kukudrat secara hormatna urang dina dana ieu tepat dina dinten Kamis tanggal 7 Januari 2021 anu tanapi disebut tahun baru penyenye puasa itu mudah-mudahan ku wasilah barokah riungan ieu urang sadaya keuning rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Kalayan intina urang masih dilungsurkeun taufik serta hidayah ku Allah, dipaparin kasehatan sehat jasmani oge rohani. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, terlihat salawat serta salamna ulang sami-sami sanggakeun ka junjungan alam Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, para sahabatna, para aid baut tabi'in umumna kanggo urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak dina kesempatan simkuring selaku Kepala Desa Girijaya beserta seluruh jajaran pemerintah Desa Girijaya langkung dipayun sejan nyanggakeun heula silaturahim ka sadaya hadir, khususna ka sadayana jamaah ahli sarihan Desa Girijaya. Nu puasa kituna mudah-mudahan wasilah barokah silaturahim ieu urang sadaya masih dipanjangkeun yuswa tur aya dina kabarokahan. Amin. Tas kedua simkuring teu boleh-boleh antara kitu petot-petot nuhunkeun hadiahun ka sadayana wirehing kalian dinangto simkuring selaku pimpinan selaku kepala desa beserta seluruh jajaran pemerintah Desa Girijaya. Tiwit simkuring dilantik tinggal wita 8 April sampai ke ayeuna pengten namanya salapan sasih Pak janten kepala desa. Puasa kituna yakin sepisan kelemahan kakirangan oge kabodohan simkuring dinanggoni ngalaksanakeun tugas selaku pemerintah Desa Girijaya. Puasa kituna nohal kelemahan kelepatan simkuring baik dina sikap sareng tingkah laku simkuring, dina ucapan simkuring, dina itikad simkuring. Puasa kita di kesempatan simkuring mungkin hadiah punten ka sadayana hadir kumaha dinten ngapunten Bapak. Syukur alhamdulillah wa syukur ala nikmatillah kana kalibaran Bapak sadayana jasa ngapunten ka simkuring beserta seluruh jajaran pemerintah Desa Girijaya. Oke kamu motif dari surga di ulang sami-sami saling bebas dari bulan kita cek prepos aya undang-undang di mana saya gak bakal neraka maut. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke ini kesempatan alhamdulillah hakiki Allah Subhanahu wa taala simkuring ngarosil geus oge bangga anu mana panginten itu sebut sana. Sayan pertama di tahun 2021 anu mana alhamdulillah ditinggali secara syariat. Hadiah hidayah di Allah Subhanahu wa taala masuk biasa ada corencang ayeuna pinung alhamdulillah. Puasa kituna mudah-mudahan ieu program kegiatan urang mangrupikeun syariat, mangrupikeun kewajiban urang nyaeta milarian ilmu di pemerintah Desa Girijaya, di lokasi pemerintah Girijaya. Mudah-mudahan masih berlanjut itunya masih berlanjut dalam arti bertahap anu biasana urang 70 naik 70 naik 80. Mudah-mudahan karituna sadayana segenap masyarakat nu aya di lingkungan DKM masing-masing mudah-mudahan ku Allah masing digerakkeun manahna masing jasa simping ngiringan kana jasa syariat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Margi pada dasarnya simkuring selaku pemerintah Desa Girijaya tetap berevaluasi Pak. Evaluasi segala bentuk kegiatan ada di Girijaya. Non margina lamun teu dievaluasi bade kumaha sebabna desa urang maju. Jadi tetap sekecil apapun kegiatan, sekecil apapun maju mundurnya kegiatan pemerintah desa tetap simkuring bakal dievaluasi.
Kuasa itu alhamdulillah pada dasarnya di kesempatan simkuring asa berada diberikan muka hiji ayu urang sarangan tingkatkan kekompakan seharian di tahun 2021 ieu merupakan momentum di awal tahun kanggo ningkatkan berbagai bidang baik di bidang keagamaan di bidang pembangunan apapun kanggo atanapi di bidang kebersamaan silaturahmi atanapi di bidang kegotong royongan urang tingkatkan ke urang sadayana. Ia merupakan kewajiban urang selaku para tokoh baik di lingkungan DKM atau di tokoh masyarakat tokoh pemuda yuk urang saling geuing salin demi salin nusok biasa urang tara sumping kana sadayana mudah-mudahan urang geuing ke urang ka sadayana urang tetangga urang alangkah indahna urang selalu kompak selalu bersatu di berbagai bidang apapun terutama di bidang nyiar ilmu Pak alhamdulillah yuk sasarangan ayeuna alhamdulillah panginten ruangan ieu tos pinuh dugi ka keluar insyaallah nya ngiring bingah simkuring rasul geus ka segenap masyarakat khususnya sesepuhan ku para tokoh kiai para tokoh ulama sehingga tiasa ngagerakeun jamaah nu aya di lingkungan DKI masing-masing. Muga-muga ieu sadaya jamaah hiji masing dipanjangkeun di yuswa dan kebarokan amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke nu kadua simkuring kamari dihareosan ku kersana Bapak Ketua MUI Pak Kades lamun tiasa macana jadwal PHB teh lah urang angeurkeun we lieur deui ngajadwalna. Mangga ku simkuring ditambi eta masukan alhamdulillah ieu urang sepakati bersama dina kesempatan perkawis jadwal kegiatan peringatan Hari Besar Islam nu bakal dipayunan ku urang teh berarti Isra Miraj sebenarnya Isra Miraj urang tetapkeun jadwalna sapertos jadwal anu kamari misalkan tanggal 1 tanggal 15 tanggal 11 nya kita lepat mah tinggal bitan kaping 11 sampai kaping 10 mangga terus pada uningnya di setiap BKM masing-masing jadi jadwal kanggo Isra Miraj sami jadwalna tanggalna masih anu kamari janten bilih teh mah aya maksud bade ngeuleum orang kiai atau usaha nu tebih sok ayeuna dirintis ulah dugika pas wakosna bentrok gitunya mangga simkuring percanten ka setiap pengurus DKM aya di lingkungan Giri Jaya tinggawitan ayeuna sok panginten da jadwal panginten ditetapkeun kamari tanggal-tanggalna kantun panginten badanten panginten perkawis mubalik panginten bade timana-timana madi aya waktos kana teh sasi ciri dulu nya banyak jadi di awal sebelum di awal nanti aya waktos filosasian deui lah aya waktos filosasi deui panginten kanggo pembenahan di PHBI tetapi di Isra Miraj eta. Tas katilu di kesempatan nu kada digikeun ku simkuring rencana realisasi pembangunan dana desa tahun 2021 Pak. Anu mana alhamdulillah pembangunan dana desa di tahun 2020 atos dilaksanakeun ku simkuring. Jumlahna sarana kamari 12 titik Pak atos beres termasuk nu terakhir kamarinya pembangunan dana desa tahap katilu panginten pengaspalan Jalan Pasir Putri panjang 530 meter atos dilaksanakeun kamari mulai pengerjaan Jumat tanggal 25 Desember 2020 selesainya di Sabtu tanggal 26 Desember 2020 terus bukan dua pengecoran Jalan Cibureum partos dilaksanakan panjang 80 meter lebar 2 meter 30 dilaksanakan di Sabtu tanggal 19 Desember 2020 selesai dilaksanakan pada hari Selasa tanggal 22 Desember 2020 terus bukan tilu panjang perkerasan Jalan Datar Waru panjang 207 meter lebar 2 meter eta tahap katilu partos dilaksanakan anu mana jumlah keseluruhan pembangunan dana desa di tahun 2020 jumlahnya 12 titik Pak tinggawitan April April sampai ke Desember alhamdulillah terus dilaksanakan ditambah dia penginten dan aspirasi aya genap titik anu terus masuk ke Desa Giri Jaya alhamdulillah kuasa kituna mudah-mudahan hal partos dilaksanakan ku urang sadayana ieu sadayana berkat doa ti Bapak sadayana mana alhamdulillah kamari Desa Giri Jaya di tahun 2020 kenging predikat desa terbaik pengintennya di bidang pembangunan alhamdulillah. Oke, kuasa kituna tetap urang ulah merasa puas panginten di tahun 2021 urang harus siap menghadapi pembangunan baik di berbagai apapun tinggawitan di bidang keagamaan, di bidang kegotong royongan, di bidang infrastruktur gitunya pembangunan. Namun hapunten kan muka suhun di anggaran tahun 2021 Pak, anggaran dipangkas 40 juta Pak. Maksud dipangkas itu ada pengurangan dana desa 40 juta. Waktu dipayun dana desa itu total keseluruhan 1 miliar 64 juta 670. Ayeuna di tahun 2021 total anggaran dana desa di tahun 2021 hanya sebatas 1 miliar 24 juta 416 ribu rupiah. Jadi artinya 40 jutaan dikurangi oleh pemerintah pusat oleh presiden. Jadi 1 miliar 24. Kuasa kituna di anggaran anu jumlah 1 miliar 24 juta yuk urang sasarangan Pak. Ya urang sasarangan. Urang panginten gunakeun sekuat tenaga semaksimal mungkin kanggo pembangunan. Namun hapunten di tahun 2021 aya sabaraha poin nu bakal dipangkas oleh simkuring tina anggaran 1 miliar eta Pak. Naon margina
Margi anu kena dibangun ke urang bukan berarti jalan unggul Pak, termasuk di bidang kesehatan. Sesuai dengan janji simkuring, janji politik di Payung, bahwa di tahun 2001 awal simkuring bakal nyiapkan anggaran ambulan. Margi simkuring harus prihatin Pak waktu kamari di tahun 2021 seluruh warga simkuring teu damang nu bade ngalahirkeun kapaksa nangge mobil pribadi. Sedangkan mobil pribadi kan sesah Pak, teu aya kanggo infus, teu aya kanggo naon istilahna kesehatan oksigen teu aya. Jadi insyaallah simkuring doakeun anggaran dari yang 1 miliar tersebut, yang 1 miliar 4 juta akan kami pangkas untuk membeli ambulan yang bagus, yang sayangnya harganya 255 juta untuk ambulan. Jadi insya Allah di bulan Maret kurang harus gaduh ambulannya lira, kamu antisipasi masyarakat anu teu damang bade ka puskesmas, bade ka rumah sakit, bade ngalikeun tos siap desa antisipasi masalah. Oke, buka dua aya aturan baru di tahun 2001 desa harus menganggarkan BUMDes Pak, Badan Usaha Milik Desa. Nya Badan Usaha Milik Desa margina aya wacana dikhawatirkeun di tahun 2022 dana desa itu akan dihilangkan. Itu baru wacana Pak, baru wacana ya. Jadi segera mungkin pemerintah Desa Girijaya yang diinstruksikan oleh presiden, diinstruksikan oleh gubernur, diinstruksikan oleh bupati bahwa setiap desa harus mempunyai BUMDes, Badan Usaha Milik Desa. Insya Allah simkuring nganggarkeun 100 juta Pak untuk sementara, 100 juta rupiah untuk BUMDes. Jadi nuka hiji bakal dipangkas pertama ambulan, kedua BUMDes. Nuka tilu aya teh rada aneh Pak. Kedah nganggarkeun desa studi banding. Dan kumaha pengen aturan walaupun simkuring asa rek naon studi banding cek logika simkuring gitu nya. Tapi tetap aturan harus ditempuh. Jadi setiap pemerintah desa wajib studi banding. Aya teh diinstruksikeun ka Desa Girijaya Pak studi bandingna ka Lombok Pak. Daerah Lombok ka desa anu tos punya predikat terbaik di nasional, tingkat nasional. Jadi simkuring insyaallah bakal berangkat ke Lombok sekitar lah antawis bulan 3 bulan 4 Pak. Doakeun bagian di anu mana 3 jalmi per desa itu 3. Kepala desa, sekdes dan operator untuk studi banding. Itu wajib menganggarkeun. Namun simkuring sementara ayeuna teh palinglah sekitar 10 jutaan atau nabi sekitar 8 juta paingnya kanggo ongkos dan itu wajib dialokasikan Pak. Walaupun cek logika simkuring asa indah kene dipakai bangun cek logika, tapi tetap aturan harus ditempuh. Mata simkuring kudu wajib ngarugikeun ka Bapak. Jadi sanes ngomong hati gugumayaan simkuring bade berangkat terus sanes Pak, tapi aturan. Jadi setiap desa wajib studi banding di tahun 2021. Mari tahun kemarin kan teu aya Pak, teu aya studi banding dilaksanakeun seimbang. Terus deui wajib diaturan di tahun 2021 wajib diberikan ka Bapak teh BLTDD Pak. Sudah kerek beres deui BLTDD kamari 2020. PPK ada teh wajib desa nganggarkeun alokasi dana desa untuk bantuan langsung tunai selama 1 tahun Pak sampai bulan 12. Masih kuring perlu ngaduikeun ka Bapak. Kumari hasil pengalaman kamari, hasil evaluasi di tahun 2020 banyak sekali yang komplain ke simkuring Pak. Jadi hampir teu gunana lah nganggarkeun BLTDD lamun cek logika. Bagus kene kana jalan ke tingkat. Namun tetap sakali aturan wajib ditempuh. Kamari simkuring nganggarkeun di tahun 2001 per RT 1 Pak. BLTDD itu dialokasikan untuk jamaah anu betul-betul jopo anu teu bisa walakaya. BLTDD-nya 300.000 per bulan. Ayeuna simkuring bingung, tetap dari intina gini anu aki-aki teh masih kena kabantosan ku aya mah lebih anu masuk PK, anu masuk BPNT gitu nya Pak. Simkuring ayeuna tetep karena anggaran banyak yang dipangkas untuk ambulan, da eta ke peryogi banyak urang ambulan peryogi Pak. Jadi otomatis simkuring ayeuna moal per RT hiji Pak, tapi per kadus 2. Artinya 4 kadus hanya sebatas 8 orang anu bakal kenging BLTDD. Tapi tetap simkuring instruksikeun ka kadus, ka RW, ka RT, tolong pastikeun ieu jalmi anu 8 kudu betul-betul jalmi anu geus teu anak kaya Pak, anu geus jopo. Jadi tatkala masyarakat protes, atuh pirakeun teu karunya dulu urang geus teu bisa walak kaya. Namun mangajat meunang wajib diprotes. Tapi lamun aki-aki geus teu anak kaya ngagoler pirakeun urang bade protes Pak. Jadi tolong pastikan ke para kadus, Pak RT, sok koordinasi sareng para tokoh bahwa untuk di tahun 2001 tinggal bintan Januari simkuring mengalokasikan BLTDD untuk 8 orang dalam 4 kekadusan. Artinya per kadus hanya 2. Tolong pastikan beberapa tersebut harus betul-betul layak cek sarea. Sanes layak cek simkuring, lepat Pak, layak cek simkuring, tapi layak cek urang sada ya nah untuk sekolah kaya. Katanya bagi diingatkan di simkuring. Terus buka opat anu kudu digigit ku simkuring Pak. Kamari hasil rapat simkuring lapor di kecamatan bahwa ada pengurangan bansos Pak, bantuan sosial BPNT untuk Desa Girijaya. Untuk kecamatan Cibinong Pak, anu dipangkas pembantuan BPNT anu sok anu pasien aya beas gini nyapanya aya tahu tempe. Sa kecamatan Cibinong Pak,
dipangkas 1.400 orang 1.400 orang KPM. Anu mana awak desa Girijaya ayeuna teh dipangkas sekitar 93 orang pahilang tekenging bantosan di Januari ieu. Jadi bilih anu leuwas cenah biasa simkuring sok kabagean teu punten Pak sakali dipunten. Itu bukan yang mangkas, itu bukan desa Pak, tapi Kementerian Sosial. Tos kauringan ke urang menterina menteri baru Pak, nyata Ibu Risma. Jadi ayeuna sakecamatan Cibinong anu dihilangkeun bantuan BPNT ada 1.400 orang. Termasuk Girijaya ada 93 KPM anu hilang tekenging bantosan BPNT bilih leuwas kayak janten sok biasa napi wartosan penten aya ngan simkuring kamari protes ka Dinsos ya mari simkuring selaku ketua koordinator sembako sekecamatan Cibinong simkuring nyepeng 14 desa simkuring protes ka Dinsos kamari Pak ieu masalahna naon Pak kamari Desember kenging kilang baranamahan atau ulah-ulah ngantik simkuring ternyata kamari Pak Kades punten Pak Ketua cenah ieu teh intina sanes diop langsung tapi gara-gara aya KTP jeung kakak anu teu acan online Pak. KTP-na mah KTP online ada ge tapi teu acan di online kan ku dinas kependudukan. Contoh kamari aya kasus Pak. Bade ngadangkel BPJS dongkap ka desa. Kakana tos maka online, KTP-na tos online Pak. Dina eta KKT aya 5 orang. Nomor kahiji, nomor kadua, nomor katilu, nomor kaopat. Aya nomor kahiji, nomor kadua, nomor kaopat kalima sareng online Pak. Tapi pas anu jaminan nomor katilu teu online. Kan cek logika mah aneh leres teh Pak. Kakak online, lari nu sanesna online, tapi nu hiji eta teu online. Bade BPJS ditolak Pak, teu tiasa. Ayeuna di on-keun atau napi di online-keun oleh Disduk Capil. Tah ieu sami Pak. Jadi hapunten di Januari 2021 aya warga Girijaya 93 orang dipangkas BPNT-na karena alasan KTP serkakana teu acan online. Jadi hapunten mudah-mudahan jadi kamari sanes diop langsung tapi katanya saudara jadi KTP kakana teu acan online. Insyaallah di-online-keun nya. Tah eta. Oke salajengna nu kalima anu wajib dijaga simkuring manggi masih kena harengan kada cepet simkuring. Program Jampersa Pak. Program Jampersa jaminan persalinan dihilangkan dialihkan karena BPJS. Contoh kamari nu biasa ngalihkeun ka puskesmas, ngalihkeun ka rumah sakit, sok dibantosan ku desa, ditandatangan ku simkuring tinggawitan surat keterangan tidak mampu, terus Jampersa dibantos. Tah ayeuna tos ngawitan ti 1 November kamari masih ucan anu nya di stop Pak jaminan persalinan tidak ada bantuan oleh pemerintah pusat. Mata ayeuna dialihkeun ka BPJS nu mawi hapunten ka Bapak sadayana bilih tema aya istri urang, putra urang, tetangga urang anu bade ngalahirkeun tolong pastikeun begitu hamil 4 bulan pastikeun ngadamel BPJS Pak. Damirah lah mung 25.500 Pak. Lamun dina kakana 4 berarti 25.500 kali 4 berarti ngan ukur sekitar 105.000 Pak per bulan. Lamun 3 bulan asal mayar 3 bulan itu langsung biasa Pak. Artinya lamun 3 bulan 3 kali 105.000 kan ukur sekitar 300 lebihannya. Daripada anak orang bayar ngalahirkeun 700.000 ngalahirkeun ditambah abulan berarti sabaraha ieu. Men keneh ngadamel BPJS Pak insyaallah. Namun menjadi kesulitan di dieu teh Pak, amun pemerintah teh wajib nyeun BPJS tapi pas di desa sistem online teu tiasa masih keneh. Jadi urang kedah berangkat ka ditu. Naon persyaratanana? Nu kahiji KTP online, kadua KK online, katilu ngadamel tabungan Pak. Tabungan di BNI aya ditanggeulkan aya BNI-nya. Sok nabung namun tema Bapak gaduh anggota dina KK eta teh aya tiluan 25.500 kali tilu tabungkeun we Pak. Tabungkeun di dina BNI cana tabungan langsung berangkat ka Cianjur. Kamari terjadi kasus Pak di Cimahu Pak, simkuring ngeri. Anjeunna tidak mempersiapkan anggaran. Pas begitu ngalirkeun ka puskesmas Gunung Bintu teu tiasa Pak. Dicana ka rumah sakit Cianjur. Anu mana dioperasi Pak. Dioperasi jumlahnya 13 juta. Pan maceak rakyat mah di mana atuh 13 juta. Nyuhunkeun ka desa di mana atuh desa di paling 13 juta mah da ngahuleng bentennya kecuali ongkos mobil bentennya ka ditu paling teu salah. Salih pemerintah bantos. Tah eta jadi permasalahan ka urang. Tolong singkapi masalah ieu betul-betul siapkeun di awal kene dan jelas ngaran istri urang, putra urang atau tetangga urang hamil pasti bakal ngalahir. Jadi nya muhun-muhun lamun sae maksud saya teh lancar. Biasa di gunung itu kumaha lamun terjadi hal sesuatu yang tidak diinginkan. Nyata nu tadi operasi teh nya
tolong pastikan Pak BPJS siapkan mangga komunikasi ke desa, insya Allah ke desa dibantos lah kuman carana gitu asal kayak BPJS margi riskan. Jadi kemarin ngalapakeun ke desa, desa tanggung jawab desa punten aya pengurus kan aya SKTM gini banyak, aya SKTM desa dibantos ku desa digratiskeun. Aya mah teu aya Pak, SKTM sami teu aya, teras panginten BPJS nanti jamper sama teu aya. Jadi sanes desa teu karunya nang kumaha atuh da desa atuh kan urus batas ngabantos teh sebatas administrasi Pak, maksudna tulisanana lah. Aya artos mah di mana punten. Ta eta pergi diuningakeun ka Bapak sareng. Nu kagenep nu wajib ngikeun perkawis disiplin identitas Pak nyata KTP KK sareng akte lahir anu mana si kuring tetap terus berupaya Pak koyo segenap atau lebih semua warga Girijaya itu tertib administrasi minimal ngagaduhan KK KTP sareng akte lahir Pak. Berarti eta kewajiban urang sanes sunatnya tapi wajib semua penduduk negara Indonesia wajib ngagaduhan KTP KK sareng akte lahir. Tanya tolong jeung umat teu kenging aya calo Pak. Si kuring alim kamari separa orang dong apa dia punten Pak sana abdi bade ngadapakakan usaha eta nu tetangga abdi kayak gitu nama make akan ada bimasan sok bagian kolektif abdi sana Pak sok abdi aya genep aya 7 sim kuring tidak berharap seperti itu yakin namina calo pasti beureut bupati bakal dipasihan artos nangaran calo da pasti make ojek gitu nya jadi tolong Pak ada sawe langsung Pak nya ku desa insyaallah dibantos ada bang KTP KK ke sistem online aya dibantos anu mana waktosna kumargi terbatas Pak, jadi ngawitan pembukaan KTP KK terakhir dari setengah 7 pagi, dari jam 7 pagi lah gitu jam 7 pagi sampai jam 9 Pak. Pelayanan KTP KK sareng akte lahir. Taeta berbeda dunia kedua kita sekali lagi tikeng yang calonnya dong punya lira sambil silaturahmi sambil misalkan aya unak-unak keluhan naon maka biasa disampaikan di desa. Taeta. Dan terakhir simkuring kedua hati sadayana mudah-mudahan di jamaah alis asarian ieu simkuring tetap berupaya sesuai ngajawab tantangan dia Pak. Simkuring hoyong ngadamel bangunan desa baru Pak di tahun 2021 walaupun simkuring cekcoakna waktu saya canggih pengartos tapi yakin Allah maha beunghar simkuring yang kedua hati Bapak sadarkeun mudah-mudahan Allah ngalusurkeun rezeki ka urang simkuring oros prihatin ieu desa berdiri dari tahun 96 Pak dugi kaina masih anggar seperti kieu dicet we hayu teh kakana ceritanya basa kitu doakeun ku Bapak walaupun simkuring tugas namanya 8 bulan doakeun ku Bapak simkuring target mulai bulan kilo akan berobat simkuring tos ngabangun desa baru Pak. Akhirnya dimana ukuran simkuring ukurannya sekitar 15 kali 20. Bakal metode simkuring bakal ada balas seperti metode pembangunan Istana Merdeka. Itu akhirnya kerbaya cita-cita pasti yakin ke Allah lah Allah dukung banyak. Di mana aku mangke simkuring di mana ya. Kan gambaran pertama simkuring bakal dipangkas dana Bantuan provinsi 115 juta akan kami pangkas untuk pembangunan desa. Kedua, ada bantuan pensiun kamari insyaallah. Mudah-mudahan kalau Allah masih menjatuhkan dari Pak Haji Ali Barkah. Insyaallah anjeunna walaupun desa Girijaya kemarin ada pabaliun, pilkada anak itu bukan dieu. Pandieur ka simkuring padahal Pak kamari teh simkuring tos MOU Pak. Tanda tangan di atas materai apabila Girijaya kenging beliau nomor 3 60% akan diberi bantuan oleh Pak Haji Ali Barkah 5 miliar Pak. Kamu mana 70% 7 miliar. Kan kabar itu muluk-muluk di simkuring kalah 60% we Pak. Insyaallah tos komitmen di atas materai di simkuring. iPad teh aya nu ka kaler nu ka kidul lah favorit cai. Padahal simkuring kesambut tadi na mulu dato bantuan dorong kepala desa dorong. Da simkuring ajut-ajutan kalur teh dorong bapak mari tuh atuh dari itu. Baragagah bergege ka pendopo aya menang teu barada. Cadel wa simkuring teh berenanya. Tapi lamun menang barada gagah kan. Tah eta simkuring kamari ngukur kenging 57% Pak. 57% jadi tekengin 30 artinya MOU teh Pak batal jadi urang teh berkah sakamerian we ayeuna mah kan kamari ge simkuring ngarewas ka bupati Pak walaupun simkuring teu meunang misalkan 30% mah ya we dibantu insyaallah Pak kades dibantu bisa dengan sakamerian we nya oh siap cek simkuring teh nelpon ka Pak Ade Barkah Haji Pak Ketua kan anjeunna ketua Dewan Golkar provinsi Pak Wayana Girijaya juara kedua cek simkuring di tingkat kecamatan juara kahiji mana Pak Moyanan Pak jumlahnya 1868 suara Girijaya kini suara 1386 suara kan peda persentase 57% atau unggul jadi kurang nanti 3% jadi gagal nurek menang 5 miliar padahal tadi rencana simkuring Pak 5 miliar lalu dibagi ke 4 kardus berarti 1 kardus 1 miliarnya 1 miliar artinya parat banget bangun terus tuh itu gedung-gedungan dana desa 1 miliar dibagi 4 kardus baru dipotong ku ambulan dana desa bakal dianggarkan karena pembangunan tahun 2021 hanya sebatas 600 juta dibagi 4 kardus ini sabaraha
Itu 150 juta per kardus. Eta ngan bae da beunang lakon urang ya. Ngan ke depan wayah dorong Pak Simkuring dorong doakeun ku Bapak. Mudah-mudahan di tahun 2021 urang nyuntun ke Allah Subhanahu wa taala kegiatan syariat doa Bapak. Muga-muga masih digelontorkeun ku Allah program-program pembangunan di Gereja Jaya. Amin. Eta doakeun ti mana doakeun Simkuring dua ka kaluhurna. Simkuring rek ka provinsi, ka pusat, ka kabupaten insyaallah bakal berjuang kanggo kabangun desa Gereja. Kan doakeun ku Bapak sadayana kanggo pembangunan di 2021. Oke, yang terakhir hapunten tadi kalaku ku Simkuring bahwa pembangunan di tahun 2021 kanggo pembangunan jalan Pak Simkuring prioritas jalan taneuh heula hapunten nya. Jadi jalan anu artos 600 juta itu Simkuring bakal dibangun karena jalan taneuh, oke jalan pengaspalan termasuk aksana ka pesantren Cigaru banjirnya. Jadi anu pengecoran mah Simkuring bakal ngagawe tina aspirasi Pak. Jadi hapunten. Jadi aya 12 titik aya 14 titik Pak nu bakal dibangun ku Simkuring di tahun 2020. Perkadus aja aya 4 Pak, Simkuring dibagi-bagi perkadusna aya 4 termasuk Cidarangdan panginten itu bakal dibangun pengoralan koral, terus panginten Cawaru bisa koral, terus Turiang bisa koral, termasuk panginten Pak Ajang Jajama pinten benten eta mengaspal di Simkuring sampai ke handap 460 meter, terus panginten Mekarjaya termasuk Cantayan, Jalan Desa, terus panginten Mekarjaya anu kajangan Maman. Itu sadana bakal koral-koral sadana bakal dibangun termasuk ka Cikadu pinten aya 733 meter namun karena anggaran teh cukup jadi bakal dibangun setengah heula lah keun urang nuntut we Pak. Jadi hapunten pilih aya warga masyarakat di lingkunganna anu can kasentuh ku Simkuring hapunten sanes moal dibangun sanes pilih kasih tapi anggaranna teu cekrepnya eta kaje dugikeun ya. Bagi sampai na Facebook kabar we ganti kepala desa cenah ngarencana jalan teh butut. Aduh Bapak Simkuring teh karek 8 bulan atuh kumaha nya bangun abe gitu kan. Lamun Simkuring sampai 2025 teu beres carekan Simkuring Pak sok lalak dasar juga nya. Kan itu karek 8 bulan. Doakeun ku Bapak target Simkuring tahun 2025 kudu beres pembangunan di Girijaya. Doakeun nya. Aya mah karek 8 bulan dicarekan Simkuring teu tarima nya. Doakeun katanya. Insyaallah jadi sakali deui nu bakal dibangun termasuk Cimalatin nya berarti koral heula sadana koral namanya panginten aspal anu jalan arah Ragun termasuk Cinang Kabeurit tukar itu mah eta bade di kabar ku aspirasi Pak insyaallah Simkuring tos real aspirasi di Golkar terus di panginten di PAN ditambah di panginten di Nasdem Pak aya 3 titik insyaallah Simkuring berjuang kanggo pembangunan anu cor-corna lah gitu. Jadi cor itu semua akan dibangun oleh dana aspirasi. Dana desa hanya sebatas dari pengoralan sareng pengaspalan. Rupina bisa ditemukan priatur sakali didoakeun Simkuring muga-muga hiji sepanjang yuswa, kadua Simkuring sing sehat, katilu Simkuring tatkala berjuang kaluhur masih dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nalau karena para bahaya melacetkan teh. Dari cukup loba menghadap salam dan sawari. Latihan di sisi lowong di Bajuran makacai orang sikadikan melalu orang ajana sakrati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu Simkuring kamu ngadungikeun laporan keuangan infak anu paratos berjalan Sabna anu kalintang dihormatina oge ngahaturkeun nuhun ka kersana Syekhuna Al-Mukarram kersana Bapak Ketua MUI lam yandus mangka ora najis ya siwo qala hus ngandika sapa Malikun Imam Malik wa Dawudu lan Imam Dawud Dohiri al kaasu iku tahirun mulu balik dia gara-gara wala ya ora nganajisan ya kalbun alma al qalila